Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Hadirin anu dipika hormat, anu insyaallah ku Allah dimuliakeun. Oke tehilap ke bapak-bapak, ibu-ibu, warga sadaya anu kepribados dipika hormat, anu insyaallah ku Allah dimuliakeun. Puji miwah syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu alhamdulillah kalayan takdir timantena urang sadaya tiasa riung mung pulung patepung lawung patepang wajah dina tempat anu ieu barokah. Anu mudah-mudahan ieu reungan teh sing ngajantenkeun hiji wasilah ngengengkeun syafaatul udma dina poe kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Oge rahmat miwah salam mugia salamina dicurah tur dilimpah ka paduka Rasul wastana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tehilap ka para keluargana, sahabatna, tabiina, oge mudah-mudahan eta rahmat teh dugi ka urang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dipika hormat, ayeuna urang tos memasuki bulan Sya'ban. Seueur pisan kautamaan di bulan Sya'ban ieu pangpang nama malam nisfu Sya'ban. Nyata pertengahan bulan Sya'ban, nyata tanggal 15. Nyetak lobakeun ibadah, lobakeun zikir jeung doa saur pidawuh Rasul, yatiullahu azza wa jalla ila khalqihi fi lailatin nisfi min Sya'ban. Fayaghfiru li jami' khalqihi ila li musyrikin au musyahin. Hartosna Allah memperhatikan kepada semua makhluknya pada malam nisfu Sya'ban, maka dia memberi ampunan kepada semua makhluknya kecuali kepada orang yang musyrik dan orang yang bermusuhan. Dina malam ieu saha nu ngadoa maka diampuni ku Allah Subhanahu wa taala sagala dosana, dikabulkeun sagala doana. Kudu loba-loba urang ibadah dina malam ieu. Lobakeun salat, lobakeun zikir, lobakeun ngadoa. Nu masih keneh pasea jeung dulur sok geura alalakur teu lebar ieu paedah-paedah nisfu Sya'ban. Tah dina malam ieu oge disebutkeun ditutupna buku amal diganti ku anu anyar, atawa istilah nama pergantian buku amal disetorkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Matak eusi ku ibadah anu loba. Kacida seueur pisan paedahna dina malam nisfu Sya'ban ieu, lobakeun zikir jeung ngadoa. Tah amalana naon atuh? Dina majmu' syarif nyaeta maca Yasin 3 kali. Ya lamun teu bisa nyaeta kulhu we, maca kulhu. Kitu nya. Yasin pertama niatkeun menta hampura sagala rupa dosa-dosa. Yasin nu kadua menta rizki anu jembar jang ibadah. Yasin katilu menta panjang umur jang ibadah. Terus baca doa nisfu Sya'ban. Gitu. Tah bulan Sya'ban nyaeta bulan sebelum Ramadan, tah timulai ayeuna persiapkan diri urang eureunnan sagala rupa dosa, buka lembaran anu anyar ku ibadah anu loba. Tobatan sagala rupa dosa anu geus dilakukeun. Weh ibadah urang ke di bulan Ramadan teh sampurna. Mudah-mudahan Allah ngahampura sagala rupa dosa urang sareng masihan umur anu panjang meh tiasa ibadah di bulan Ramadan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin anu dipika hormat, moal seueur anu dicarios kirang langkungna ulah kirang-kirang hapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.